jangan lupa subscribe. Subrek TH-nya kada hilap subrek di channel Umi Aah Muhibah Kru, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka parek ngalanat di barasehan. Duka tarunduh, duka narungkut sararek nungajawab salam nak rada ewehan. Daun awi, daun gedang ngalana dipartikan manawi kerharu dang cobi sorak nak rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas. Ibu ngawal salam ridho. Teka paksa. Ayah nu ngawal salam na ibu-ibu eta nu calik na bari embok ayah. Nu nyanghunyar ayah. Nu nangkep tukur ayah. Nu tumpang kaki. Nu nundutan. Nu nyepeng budak. Nu nyepeng tilas kaluar budak. Moga-moga nu ngawaler salam bari ikhlas sing dikeresakeun ku Allah, ibu-ibu, bapak-bapak enggal dinasibkeun tiasa ka Mekah. Amin. Haroyong ibi ka Mekah. Baroga duit henteu. Kendelah teboga duit oge ibunya, nu priyogi mah urang gaduh keyang cita-cita dina hate hoyong ka Mekah. Sanajan tegaduh artos wayar zuku min hay sulayah tasib ukayang mah bakal datang rezeki dari arah yang tadi duga. Urang ngadua sasarengan barokah seueur jamaah haji nu masih keneh araya di Mekah. Mudah-mudahan urang kabarokahan enggal tiasa ka Mekah. Siap ngadoa, siap? Ieu teh doa supados enggal ka Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Sing kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jual sawahna. Garadu sawah tebi. Alhamdulillahilladzi ja'alal awladahumul amanah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Wa qala aidon summa auhayna ilaika anittabi' millata ibrahima hanifa. Al ayat sadaqallahul adim wallahu a'lam bi muradi. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam adibu auladakum ala salasi hisalin hubillah wa hubbi nabiyyikum wa qiraatil qur'an. Wa qala aidon
Man lam yardo biqodoi walam yasbir ala balai walam yashkur ala ni'ami falyakhruj min tahti samai wal yatlub rabban siwai. Al-Hadis Sadaqallahul Adim wa sadaqa Rasuluhu Nabiyul Karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Dipayun urang sami-sami manjatkan puji kadat Allah Rabbul Izzati. Alhamdulillah gina iya wongi katawis ku abdi seueur jalmi nu jumlahna langkung ti hiji. Di antawisna pameges sinareng istri kaum buruh pagawe negeri padagang patani nu sami angkat ti bumi angkat ka dieu maksad tolabul ilmi utami ngabingahkeun ka sohibul hajat kersana Bapak Rudi. Mugi-mugi sadaya jalmi nusami hadir maksad milari pangarti sing jadi payus mungguh gusti di dunia urang sadaya jadi jalmi anu sajati mugi-mugi di akhirat sing jadi ahli sawargi. Kurang kompak nubeh dia amina. Tadi menarik gelain ayuna. Pamuja dina jero dada ngajadikan panghias rasa pamager jiwa ngajadikan panguat pondasi pangdedel iman jemtak waker sakumna jalma nuku melendang di alam dunia. Kalebet urang sadaya nu hadir dina waktos ayeuna nu jumlahna langkung ti dua di antawisna ibu-ibu bapa-bapa para jamaah para ulama tokoh masyarakat terkemuka rahayat aparat desa daya kajaba maksad tujuan sadaya angkat di bumi sewang-sewangan bade ngabdikeun diri ka Gusti Allah Ta'ala ku jalan ibadah nu samampukna ngalangkungan ngiring pangaosan nu dipolah ku ibu tita ti anggalna. Muga-muga urang sadaya sing jadi payus munggu Allah Ta'ala di dunia urang jadi jalma anu bagjatur takwa muga-muga di akhirat jera di ahli sawarga. Ya Robbal. Salawat miwah kasalamatan mugia salamina dicurah limpahkan ka paduka akhir zaman buktosna Kangjeng Nabi Muhammad. Tong repek wae ece Nabi Muhammad. Si itu mahanapun sound system kalah BBM-an tengah waler Nabi Muhammad. Tak itu boga HP teh salah ngagunakeun. Keur pangajian batur menyebut sallallahu alaihi wasallam ieu mah BBM-an. Aya nu kitu aya. Situ tuh. Ya, mata ibu karep teuing da HP mah teu doraka ieu meunang dibeuli nu mahal nu murah gepek beuli. Ngan aya mah loba jelema nu meuli HP, ari HP na mah teu doraka, HP na teu haram, teu salah meulina. Nu salah jeung nu doraka laku lampah jelema nu salah ngagunakeun HP lain nana. Da moal aya HP merek Ucuk, ayah di dia HP merek nena. Mual ayah. Sok seorang ayah nama ibu di mana-mana. Ya mah di ditu, di parigi, di abdi. Jelma loba nuboga HP. Salah ngagunakan HP nak ke pangajian. Batur mah khusus ngupingkan pengawasan. Ya mah SMS-an. Ayah nukitu ayah. Leheng lamun bener SMS-an. Palebah ya mah pamajikan boga HP na ayah. Nomor na ayah. Der SMS-an jeung pamajikan batur. Sok ayah nukitu. Eta teh keuyeuk. Apal aja keuyeuk. Makana masuk mencerung ka hareup ari leumpangna ka mana? Ka gigir nu kitu teh. Awas nembalkan teu nembal balik burut sia. Pogoh-pogoh pamajikan ge hayang ngejajan boga duit kalau dibikeun ka pamajikan batur eta teh keuyeuk. Pogoh-pogoh ieu mah ge aya lawang pantoan kalau ngajeung tina jandela eta teh. Sok nemal ece, yakin di nanti koroma ece teh dagis ayat teh. Pak daripada celengkeun teh setruk kabe. Oh, bekaskeun. Pogo-pogo pamajikan ge hayangeun dibonceng unggal poe kalah mamawa awewe sejen eta teh ngaranna ojeg. Eta mah ojeg, eta keuyeuk mah tara momotoran. Iyo mah di ditu di Pangandaran ece, nu kitu teh ojeg geuning di Gunung Larang mah nu kitu teh keuyeuk. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakula wargina ka para sahabatna, tabiin tabiatna dugi ka urang sadaya selaku umatna. Utamina ka para ulama selaku pewaris para anbiya nu janten merkuri dunia nu sok nyangan ka sadayana.
Moga-moga para ulama utamina nu aya di payunan urang sadaya, urang Gunung Larang khususna, ieu para ulama na ku Allah sing diparanjangkeun yuswana tambih barokah yuswana. Amin. Aminan ibi. Tuh nu ditiung beureum teu amin. Jiga nu keuheul kaajengan. Aminan, eca. Moga-moga para ulama, para kiai ku Allah sing diparanjangkeun yuswana tambih barokah yuswana. Amin. Tambih barokah ilmuna, tambih barokah milik rizkina, tambih barokah rumah tanggina, moga-moga tambih bojona. Setuju ya bapak-bapak? Ibu-ibu setuju? Kunaona tu biya amin. Kalepasan, jadi dia mah yamin kalepasan. Alhamdulillah geuning akang matos ka bere cikopi. Kan dia mah teh acan. Bios, abdi mah teu butuh ku cikopi dan enak naon ceu? Susu. Nya pun tapi ari kopi jeung susu beda henteu. Atuh dia mah kareret aya kopi, kopi jeung susu beda henteu, Pak. Naon bedana kopi jeung susu? Ari kopi mah. Gitu. Neng mah Kang lah kalau molok juga cengcelengan geuleuh ya. Ari kopi mah kumaha? Ari susu mah salah. Bedana kopi jeung susu, ari kopi mah hideung kabeh, ari susu mah hideung tungtung na wungkul. Mangga putuskeun. Susu mah hideung tungtung na wungkul. Biasa ibu bapak doa nu terakhir tong jadi pikiran nu priyogi para ulama, para kiai, paranjang yuswana berkah yuswana. Amin ya robbal. Tersana pengatur waktu penjajak acara anu kusim kuring dipihormat, para alim ulama, para juama, para ajengan, para kiai, nutara pakia-kia jembatur salamah cai, aparatur pemerintah utami, tersana bapak kepala desa Manawi Aya, bapak RT na, aya pak RT, nu mana, bapak RW na aya. Bapak RT nu teu rata talete, bapak RW nu sok rancak gedek nyontongan gawe, ibu-ibu nu tarawadu, bapak-bapak nu saratia pamuda-pamudi, remaja-remaji katutra rombehunana. Utami kersana panganten hitan, ieu teh sabaraja jalmi nu dihitan teh? Hiji Jang Raka Rezka Maula, tilu teh. Jadi rateung kieu. Dua Faiz Kutbi Yayan genep. Jadi genep kurang jero dikitan. Khusus ya dua panganten hitan utami kersana sohibul hajat Bapak Rudi. Tos dihitanan Bapak Rudi nanti aja. Bapak Rudi beserta ibu beserta keluarga. Ya teh hitanan nama atos dipayunnya punya. Janten ieu mah syukuranana ti pangkeres. Supaya di dia ibu nu syukuranana ti payun hitanana ti pangker supaya. Di abdi mah tara aya eceh hitanan mah ti payun. Di abdi mah tara aya hitanan ti pangker sok ti payun tara dikodok ti tukang. Sing tamdi-tamdi kabinga. Amin. Amin anda ya teh doa. Amin. Atau geningnya tanyang celing diharap jadi kopea. Ya doa kan ulah ce. Musawarah ulah. Doa kan ulah ya doa jadi kopea. Do. Kok ada kudu adil aja. Karunya ya teh salah kira aja kopenya. Atau iya nuker tadi kopea sanajan kacerita rang herang sulah dina doa ulang rek di wilah-wilah urang suhunkeun ka Allah nu maha murah. Aminan iya doa ku sarerea masing meriah. Amin. Tong wa ka aramin dan can ngadoakeunna si goreng doana. Moga-moga iya nu tadi kopea sing leungit kasusah. Amin. Amin. Aminan aja. Amin. Alus teh eta doana. Saya nanti dia lagi alus. Mulai lemes-lemes ngajina daya paling di kotanya sisi gawir ngajina. Jadi ibu abdi mah yakin ya tiada orang Gunung Larang, ya tiada desa Gunung Larang, kampung nage Gunung Larang.
Jadi nu hadir ngaji ka dieu teh da ieu teh tepung harkabehnya cenah. Ya. Aya nu miskin. Aya nu susah. Punten Bu, cirina jalmi anu susah lain berarti ibu-ibu nu teu boga tiung hejo juga sing itu seragam. Kadé ibu ge meunang ngayuk kitu teh. Ibu nu susah lain berarti ibu-ibu urang dia nu teu boga salaki kaset. Aya salaki eceu nu butut. Jawab aja ayah itu. Akun deh aja dari milih salaki mah teu kudu alus, teu kudu kaset, teu kudu gelis aja. Dari gelis mah sementara, gelis mah da ka ditu na masuk. Ayawatnya bunya. Matak lamun rumah tangga niat karena cinta, eta teh ibu moalana ieu. Sabab cinta karena rupa mah akan segera musnah. Sabab rupa mah sok kena ku kolotna. Pelot. Bece baheula geulis sok teh daya na masuk sok geus nampuyak di bece plot nol. Di bawah nyangkere ge bae. Di bawah ngarengkol ge keplok. Di bawah dompet juga salendro. Belum cuma ge kamari salaki ngobeng ka pencet beja mah teu kapani. Sugan telongit ari peke nyumput nah napun kelek. Panasaran ku salaki dikenyot kalah nyelak dina buntu. Embe, bapa hitung-hitung ada harba saurang geula. Mata ajaran nu ieu mah para pamuda bapa-bapa nu ngarora nu can gaduh pamajikan jeung gaduh salaki, lamun milih pamajikan jeung salaki tong karena cinta rupa, moal abadi tapi yang paling abadi mah mahabbatan lillah niatan cintanya karena bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi yang kudambakan pria yang punya hati. Leres. Enak entah. Enak. Apa sih nyebut entar anaknya? Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu yang kudambakan gadis yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi, cinta karena gincu akan segera layu. Mata kamu aja boga salaki butuh teh lain susah ya aja. Nu paling susah-susah naik ibu urang dia lain pada salaki na goreng patut ta mesing salaki aja butut. Anggap Allah deui nu pangkasep-kasep na ngalempereng koneng parat ka huntu-huntu diwati salaki aja. Aya di dia bujal minu salaki na huntu na koneng. Jawab aja aya teu. Ya. Aya di dia jelema nu huntu na koneng. Ya. Temuang aya. Jadi lamun aya di dia jelema huntu na koneng cik aja eta teh jorok kitu. Jorok. Teu jorok eta teh ajaib. Tah huntu mah di mana-mana ge tulang lain koneng. Jadi lamun aya jelema nu huntu na koneng berarti carehamna ge laja. Kugusina cikur eta. Orang yang susah lain berarti nu teu gaduh ayeuna jabatan sapertos paguru-rudi dugikeun ka SPDI S1 S2 urang mah es lilin teh di. Mesing palang hiji palang dua ge kembe urang mah palang kakan. Nu kumaha jelema nu susah lain nu pedah teu boga mobil Fortuner tapi nu paling susahna urang Gunung Larang eueuh deui iwati seetak nu keur ngamera nu teu kabeli kopeah-kopeah. Kitu. Kamera mahal kabeli. Ari tara mah enggak teka kopeah. Cici, cici. Da kita bapa tidak usah merasa sakit hati kan. Teh teu kudu nyeri hate bapa di siniran ngaji teh make kopeah. Da mesing bapa-bapa nu init ngaji di kopeah di sorban gecan karuhan asup ka surga. Bener. Asa kahatean sih itu nu teu dikopea seuri deui. Surga mah lain jang jalma anu make kopea, lain khusus keur kiai, lain khusus jang santri, tapi aljana tu adat ilmu taqin, surga khusus keur jalmi nu takwa ka Gusti. Makana abdi yakin bapak ibu nu angkat ka dia nu dikopea jeung nu teu dikopea tujuan mah sami bade ibadah bade takwa ka Gusti. Muga-muga sing jadi ahli surga. Amin. Ya Rabbal. Gerak beres-beres, eta ngabagikeun cik kopi. Bi, ce, ya teh mila loyo tos taruang teh acan. Can. Aku ngawal lah ce. Daramang. Iya, bapak-bapak daramang. Daramang. Sorang na tarik pisan tuh. Tarik. Kompak itu. Kompak. Matak mending barali kang. Nyesok gelo abdi maca. Lala kita pang harup na, pang lobak na. Ayat tambuh nyorah itu.
disebut cengcelengan daru sih kita. Beda polumukna, ibu-ibu mah ditaruh ceuh damang kompak alhamdulillah, giliran bapak-bapak kan damang. Kalah om. Atakna abdi malah bapak dina pangajian memening keneh eueuh lalaki eceuh daripada kudu eueuh awewe. Nya sanes berarti gudang garam pria punya selera lain pada lalaki sok resep ka awewe. Normal boro-boro pangkat anu keurna mera nu masih keneh ngora. Geuning si abah kita tadi teu ngicep-ngicep malongkeun abdi. Tak kitu ya teh realita fakta ibu nyata semarak suasana malamun loba awe. Nusuk init kana pangajian lolobana. Awewe nusuk gandeng dina pangajian. Awewe nusuk renceng ku pakean. Awewe nusuk alak ilik kana pangesi imah batur. Awewe nusuk panasan ku harta batur. Awewe nusuk nanyuk tara bebeja kasalaki. Awewe matak dina naraka oge lolobana. Alhamdulillah. Karena narak alhamdulillah kaparang kocrak nah udzubillah kini dah mudahan we awewe ibu-ibu orang dia masing saroliha amin abdi mah yakin da bapak orang dia mapaku ya teh saroliha ibu-ibu na sadayana dinya kaciri karek ditariung sakalian keur ngaji mah da yakin ke ibu balik tina pangajian mah tiung teh dialungkeun bener cek harudang itu diganti baju nage kusing led matak memang itu aya nama bapak dunia ini teh semakin sempit nini ge make calana serit bujur letik diancrit-ancrit lila-lila maka pacirit matak kudu dikemas diri teh ibu lain keur ngaji ngumpul barang yang dikemas teh akan mahal harganya walaupun belum tentu enak rasanya makana ibu lamun awewe ditiung wae sae awon awon piraku keur diangir dititiung tuh sing nepi udegnya. Ibu bapak sadayana hadirin rahimakumullah tos tabulak kapanjangan waktu parantos tabu setengah 12 abdi mualami insyaallah sakedap 5 menit wae cekapnya bu maosna wios teking protes da amplop matos dirapet il da ya teh ibu abdi teh tos capek angkat di pangandaran teh tadi enjing-enjing samelih ayeuna tadi abdi kedah menuju ke Jakarta enjing abdi bade terbang ke Malaysia bapak pidi makna kesan di Malaysia badaya acara syukuran sunatan si Upin jeng si Ipin da mau balik bohong jadi pangercaya wae kesana bapak Rudi beserta ibu Tati ibu Tita aduh ya pun tan bu abdi mari ngaos teh acan bareng tuang teh sok balelo pada nyebut Tita kalah Tati ibu Tita beserta bapak Rudi ya ibu dikempulkan ngonang ayona mau balik getebih di pangandaran abdi yakin cita-cita bapak Rudi beserta ibu Tita syukuran iya dikorbankan harta duka seep sabara juta nikahkan putra nasa dua-dua tujuannya paling utama supaya iya jang paij jang raka menjadi anak yang soleh leres gitu leres alhamdulillah ibu iya panggung lagi meni agung abdi mah iya teh curiga jika kamari abdi ibu ngawas bapak di Kuningan panggung nanti mau digede pak u abdi penasaran harus kanu hajatna cete bapak iya panggung teh meni wedal-wedal teing datar ayam mubalik edan hari malam kamari ayah naon cen ayah pongdut terang ibu pongdut jelma ompong genut nah ngapongdut ibu artis disumpingkan sabaraha ibu mayarna 100 juta jabat tuh aman kerpongdut mah seur nini nuka sereg kunu jaroget wong yang kedua nganggap goyang dompet tuh aman kene wae ibu seur pamuda musilih kadek parebut parawan ngan teturak datukuna wong yang katilu minangka nama kokocok ngonang pangawasan abdi nu diulemna di pangandaran ibu alhamdulillah kerpangajian mah aman tentra peluh kejadian naon-naon sabab hadirina teu daratang maka abdi yakin ya syukuran ayeuna bapak Rudi termasuk syukuran yang dimuliakan oleh Allah naon sebabna ayeuna syukuran bapak Rudi termasuk
kesyukuran yang dimuliakan oleh Allah sabab ieu riungan syukurannya, termasuk ada unsur di dalam Al-Qur'an jelas la khaira fi katsirin min najwahum ilaman amara bi shadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas famay yaqadzalika irtigha amradatillah fasawfa nu'tihi ajran adima. Surah naon bapak eta? Surah Al-Qur'an. Ya kalah molohok ieu. Surah Al-Qur'an, di dalam Al-Qur'an ibu bapak syukuran yang paling utama yang dimuliakan oleh Allah termasuk taat ke Allah. Kalau seandainya di dalam riungan syukurannya satu ada amaro bisodakotin, ada unsur sodakoh. Alhamdulillah di payon ibu bapak ayah cai, ibu ayah disuguhan teh. Iya. Alhamdulillah ada abdi geuteu ari aya teh. Keun ditatos di kardusan. Alhamdulillah yang kedua amar bi ma'ruf, ada unsur amar ma'ruf nahi munkar garis miring pengajian. Ayeuna tos ayeuna diulang tebih di Pangandaran, ayeuna nunjuk pangaosan. Yakin angkat jempol paling bagus ieu riungan Bapak Rudi dimuliakan ku Allah tos aya unsur pangaosan. Engke deui mah punten paku abdi ngalarang ka gunung larang, engke deui mah tong meunang mubalik upami bade aya hajatan rajaban muludan ka dieu bu, tong meunang mubalik tinu jauh. Sanesna naon ari meunang tinu jauh teh bapa resikona gede. Sodako saeutik era gede eueuh. Mending keneh mangpaatkeun we lah anu aya di dieu seueur ajengan, seueur kiai, di dieu seueur para ulama nu baru lulung nu lautan ilmu, ngan bisi keukeuh kapaksa urang gunung larang kaya meunang mubalik tinu tebih tos ulah saha-saha deui abdi we ti Pangandaran. Sanesna naon ieu mah supados teu pegas silaturahmi. Eta kapan aya katerangan la yadkhulul jannata qati'un mal asup ka surga lamun jalmi megatkeun silaturahmi. Jadi lamun urang gunung larang abdi jigana nu panghelana dora kate kepala desa. Naon teu bela eme? Eh nu mana ieu teh pakuwu teh? Oh eta sugan teh kasep. Habeunteun pakuwu da ieu teh abdi teh tempat semangat pangaosan teh ibu ieu teh diharupna aki-aki wungkul. Da abdi mah kamari ngaos di Kuningan di Cibinbin, subhanallah ibu bapa 2 jam setengah ngaos teh da di payun aya pamuda kasep. Bapak nama dibandingkan jeng kepala desa Gunung Larang mah teu mencapai 0,0%. Subhanallah semangatna eta abdi da begitu abdi setiap melirik dia tersenyum. Tekap abdi ngaliok seuri wae eceul. Dalam hatiku penuh dengan pertanyaan dan aku begitu penasaran ada apa di hati dia. Ternyata nya we atuh eceul begitu abdi lungsur tina panggung teh langsung adeketan ke abdi ngan hanya kal dijaga ketat ku keamanan ku polisi dikawal. Abdi panasaran naroskeun ka polisi, "Bapak kunaon kok dikawal terus ieu?" Ku bapa, "Mohon maaf cenah Bu Haji, ieu teh orang gila." Nogel. Amar bi ma'ruf, ada unsur amar ma'ruf nahi munkar garis miring pengajian. Ieu teh ibu salah satu jalan ka surga. Moga-moga ibu kuangkat ngaji sing asup ka surga engke, amin. Amin. Ya Robbal. Amin. Payong ibi lebet ka surga. Terang jalanna henteu. Wios diwartosan ku abdi. Ka mana mah eceuk jalan ka Jogja. Ka dieu eumah akang ka Pali Wetan. Ka mana mah ibi jalan ka surga. Ka dieu eumah alah bapa ka pangaji. Sing kompak ka pangan. Yeah. Mubeh dia awas sorangan tadi megering bedas dari buruhan merenya. Geus dibayaran can ku Parudi. Ka pangan. Yeah. Kurang tarik ka pangan. Yeah. Tuk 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 tuk. Nyambung kana teling mah. Nyambung da ocak di mata mita. Sugan tadi badami heula jeung abdi henteu. Eceun nyebut jreng geus aya niat di bumi angkat ka dieu wayah kirek nyebut jreng. Tapi begitu abdi nyebut tuluk-tuk sarerea spontan ngajawab naon? Halus kudu kitu. Da panasaran eueuh tuluk-tuk eueuh naonna? Aya tuluk-tuk teh aya naonna? Jrengna sabab tuluk-tuk jeung jreng setelan antar tepat jeung igeu tuluk-tuk tepat
na jereng igel na sok abdi ayeuna jereng nyemu tuluk tuk becerepeh tong ngajawab jereng ngareunah moal tuluk tuk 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 rep rep ana sare kitu kana teh lima matak meni kana ngajak edan sakali si ibu bapa sareng matak lah geus atuh ami babari urang judulan ngaji penting ayeuna judulna tuluk tuk kitu kapan si akan ge bedak meni bedas tuluk tuk tuk tuk. Oh ibu bapa subhanallah luar biasa amar robi maruf ada unsur amar maruf nahil munkar pengajian yang ketiga au islahin bainanas ada unsur silaturahmi insyaallah ibu bapa ieu nuju silaturahmi ka bapa Rudi wasilahna hiji nu silaturahmi bakal panjang umur dua bakal dekat rezeki dengan satu syarat tujuan yang tiga mamayab adalika inatiha amar dotilah tujuannya karena Allah insyaallah kalau sudah karena Allah tujuannya fasaufa nu'tihi ajron adima sakitu nu kapiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kanggo babak kahiji kapan ngajina di babak-babak babak kahiji babak kedua kayak itu aja di babak belur si ibu bapak sarana aja terus tarbang teh aja. Iya bapak terus taruang. Alhamdulillah. Hari ini dia di Gunung Larang. Ibu pamit taruang. Nasok sampo atau wabeas? Kamu. Atau tenggolo atau kewan yang meninggalkan. Siapa gerang nemuan etan tengah besi? Ditinggali-tinggali. Kalau dia mau pakuhu etan siapa nyebut tuluk-tuk jerita siapa yang teh makhluk meti. Pun orang disebut makhluk metik berjalan tidak bergigi. Ngompong norolong. Makhluk metik apa sih jadi ahli surganya bah melongkar wae ke abis kita tadi bogoh abah luar dalam ibu bapak sadayana taeta buka hiji dos bapak hiji tinggal bapak kedua nah ibu aduh bentar pak bu itu rada rada ceng hari itu dah mustamin aja mah di dia mah kurang Gunung Larang terus subhanallah sernu mirip artis pak bu kata mi sernu mirip si Tukul sernu mirip si Omas dan alhamdulillah Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik ibu bapak bapak Rudi beserta ibu Tita ibu Tita ibu Tita ente ya ibu teh diulem ka dia ku Pak Rudi ente tapi ece kadar ya ikhlas ente rido rido teu hoyong diburuhan teu ngarasa kadodorong ku amplop berarti sami atuh abdi geuna ti Pangandaran Pak Rudi ya teh rido lillahi ta'ala teu niat rek neangan duit abdi ka dia da teu leungit duit eta rek ka mana balik sing dipegat juri nah soalnya kieu eca abdi mah yakin ya tuh hadir di dieu teh lain jelema ngumpul juri oge aya hadir ngan pedah beda ari jelema mah ya cicingna dinu caraang ari juri mah cicingna dinu kitu beda na eta ngan nya jadi lamun aya ibu-ibu bapak-bapak di dieu keur pangajian tapi cicing dinu poek tuh itu teh ngaranna nyumput kitu juri hanya juri ara rudu itu mah nyumput tejok sibu adiklas aja akan ka dia pakuwusubana lo luar biasa abdi teu maksud rek neangan duit abdi teu leungit duit aja abdi mah da bungah nu ngonang abdi teh guru parudi dua-duana ge ibu Tita na guru jaba nu ngonang nu nelepona teh guru Eman sami yakin ye teh eling sadayana ge nya ceuk punten aja ieu pak guru Rudi eling teu jawab tong asa-asa eling teu punten parudi abdi mah mun ceuk eceuk jeung ceuk akang parudi eling nangtukeun eling jeung teu na parudi kumaha engke waktu mere gede jeung leutikna mun parudi mere gede berarti eling mun mere leutik berarti henteu teu gede nya teu eling sopan kana hajat nyebut teu eling tapi tadi teh Pak Guru Eman teh terus ngarewat cenah wayahna cenah Bu Haji abdi cenah pelantara anana bis itu dibayar ageung ku Paru dianggap we cenah baraya da aya keur kieu masa benerna mah eueuh dulur eueuh baraya
Ada abdi mah usaha bayar we. Alhamdulillah ibu. Iya Bang Marudi beserta ibu tadi teh pengorbanan hartanya yang dikor. Oh ibu Tita. Tak itu dah ceritanya. Iya teh duka pedah pengaruh tina tuang na sampo merenya kangnya. Dari ibu Bimo di dia gening tuang na teh sanes sampo sanes beas tapi naon tadi teh. Sangu mohon sanes beas ngan pedah eta sangu nu dituang kurang asal na tina naon. Tina piring. Pasokin aja dahar dina piring. Ulah, nu alus mah dahar mah dina kursi. Dina saman, tongsok dahar dina piring. Piraku awak bujur nyongcol ngaluren piring. Awak parik aja dibalatakan dina saman. Teu pararendes. Gitu gini beki peting teh beki error kieu ne meuleut. Ngan sok beda-beda geuning aja nya kahayang ajeng karasa ajeng makanan pokok teh. Di unggal daerah teh beda, di urang di Gunung Larang mah sami jeung di Pangandaran makanan pokona teh sangu. Ngan di Madura mah eceh geuning lain sangu makanan pokok urang Madura mah naon? Jagong. Ari japati? Jagong. Manuk japati. Memang meni tarik bari salah. Japati jagong. Japati mah manuk ewon. Kapan Allah nyiptakeun japati teh manuk? Gede disebut jagong. Akak doi ocejung bisi terpercaya di Maluku geus beda doi. Di Maluku makanan pokona lain sangu lain jagong makanan pokok urang Maluku manaon? Sagu. Sagu. Naon kang? Sagu. Sagu. Di Madura mah jagong. Di Maluku mah sagu. Ari urang manaon? Jelema. Urang malayo. Beserta ibu Tita teh syukuran putra anakku harta dikorbankan cita-cita tujuannya hoyong ieu urang kalik nu dua anaknya menjadi anak yang soleh. Laras kitu tujuanna Bu. Tembala ngapa ngaos nama long na kadek abdi Pak. Bogohan teu Bapak abdi. Teu ajeun teuing abdi gento. Hoyong cita-cita menjadi anak yang soleh. Besar kemungkinan anaknya belum nampak kesolehan dengan banyaknya harta dikorbankan. Dabor